kita jelema itu keneh narongkrong agar usipin aja boy eta aing mah nyusuh nyana mah geus cincak akak cikikik beda lo di dinya ugara rawe teh dulu batu matu isuk-isuk beberes imang geus nyesek mengurang isuk-isuk nongkrong lagi bak kajen sih manena-manena aing mah aing sih anak naon nyaru-nyarukeun aing jeung manehna aing sih adak ngomongkeun saha sih itu tuh. Oh, Mas Aro. Eta Mas Aro. Mas Aro. Woi, naon? Geura ka dieu ye, diaromongkeun ku budak. Ngaromongkeun naon nih ya? Ieu isuk-isuk, geus rapi. Beres imah. Rajin, rajin jasa cenah Mas Aro mah. Atuh lah aing mah rajin teh ka cara sararia budak, geus kene geus narongkrong, geus ngaroko, mararopi deuleuh. Laju hayang bung ye, hayang bung. Ih, gorengan leuwih atuh kabeneran. Aing keur lapar ieu matasna palsu cing. Aduh. Beneran maut aing ye lapar matasna seuh. Hayu ngagosipkeun naon, ngagosipkeun naon. Eta nyaroakeun urang jeung Mas Aro. Urang keur ngeunah-ngeunah ngopi ye di dieu. Disaro-saro ku jeung Mas Aro cenah geus nyeuseuh geus sarengse. Atuh emang bener ieu nya. Mas Aro mah rajin urang isuk-isuk geus ngagosip. Aduh. Tapi aya mun eueuh sararia mah aing kalapalan tak matas nyeuseuh anu nyuguhan gorengan. Ngeunah ieu bala-bala urang. Bela ku Mas Aro deuleu ge. Tidak, ekmek di judulang. Saha atuh ku mah saha, saha anu balik. Ih, deuleu akalan jasa. Mas Aro mah nginum heula.